Rasulullah amma ba'du. Alhamdulillah ku kudroh iradah ti Allah Subhanahu wa taala tiasa dipaparinan keneh kakiatan dina raraga ngalajengkeun hanca Bulughul Maram. Teh lama bade izin sadap teh. Bade izin teh lama. Setengah genep namanya ngajajakun bojo muslub. Jadi musyawarah luar biasa pergantian kepemimpinan di Marga Mukti teh nanti pemudi teh ku Teh Ropi. Alhamdulillah tiasa keneh ka dieu ngalanyap ti magrib ka isya kumaha sadraosna. Pas gugah teh itu dinten naon. Jadi si otak teh merencan siap kanggo gugah duging kahilap itu dinten naon. Alhamdulillah tiasa keneh ka Nurul Huda kanggo ngalajengkeun hanca Bulughul Maram. Iwatu iman rahimakumullah, dina kitabus shalah dina ngeunaan bab salat Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani ngalebetkeun ngeunaan babul masajid. Hadis-hadis nu aya di lebetna henteu mungkul ngabahas ngeunaan bangunan masjid, tapi aturan-aturan ngeunaan tempat salat. Hadisna mung sakedik, mangka kanggo wengi ayeuna urang watesan we sabab ieu bab ngeunaan masjid-masjid kanggo ngarenghap heula engke saatos bab ieu anu pangpanjangna dina bab salat nyaeta ngeunaan bab sifat salat. Al-masajid mangrupikeun bentuk jamak tina al-masjidu. Upami al-masjidu mah hiji masjid, upami al-masajidu sababaraha masjid. Nah ieu mangrupikeun bab khusus sabada sateu acana ngabahas ngeunaan bab khusyu dina salat. Secara bahasa al-masajid atanapi al-masjidu teh tempat sujud, di mana salaresna al-masjidu upami pas pisan gitu nya sareng bentuk kalimatna kedahana al-masjadu, masjid tempat sujud teh. Disebat al-masjidu teh kanggo ngagambarkeun sanes mungkul tempat tapi perkara anu dilaksanakeun di tempat eta nyaeta maksudna salat. Aya sabaraha hadis anu dilebetkeun ku Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani urang kawitan tina hadis anu kahiji ahasan mapalina nomor 262 ti Aisyah. Mangga pada ti saheula. Dari Aisyah ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah supaya didirikan masjid-masjid di kampung-kampung dan supaya dibersihkan dan diwangikan. Diriwayatkan ia oleh Ahmad, Abu Daud dan Tirmidzi dan ia disahkan kemursalannya. Hadis anu kahiji ti Aisyah salaku garwa Nabi anu paling seueur ngariwayatkeun hadis. Biasana boh Al-Hafidz Ibnu Hajar atanapi para ulama anu sanesna ngarunut hadis disimpen nomor hiji, nomor 2 dugikeun ka nomor terakhir teh ngagaduhan maksud sareng tujuan. Kitu oge anu dilebetkeun kana bab ieu. Maka
Hadis pertama anu dilebetkeun ku Al-Hafidz Ibnu Hajar teh ngagambarkeun parentah Rasul amar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibina il masjidi. Parentah Rasul kanggo umat Islam ngawangun masjid-masjid. Fit dauri daroya dulu teh harus nanti tempat berputar. Maka masjid dibangun ku umat Islam teh di tempat-tempat anu didinya parantos aya komunitas-komunitas lembur. Ieu oge diterapkeun ku para khalifah pengganti Rasulullah. Ketika aya pembebasan daerah-daerah anu tos diislamkan, maka anu pertama dibangun ku para khalifah teh masjid. Sawatos Umar mah upami membebaskan satu daerah teh nu kahiji masjid anu dibangun teh, anu kadua pasar. Masjid kanggo pembinaan umat secara ruhani, pasar kanggo pengembangan ekonomi. Dugikeun ka ulah aneh upami di zaman Umar mah di pasar teh seueur anu maca Quran. Pan di urang mah di pasar teh seueur anu nawis. Tadi zaman Umar mah di pasar teh seueur anu maca Quran. Jadi dibangun hawa masjid teh lebet ka pasar. Urang mah hawa pasar lebet ka masjid. Sanes mungkul dibangun wa antunat jopa diparentahkeun pikeun dibersihkeun wa tutayyaba sarta diseungitan. Ieu nuduhkeun kana kautamaan ngawangun, ngabersihkeun sareng nyeungitan. Di antawis hadis anu sanes anu nguningakeun kautamaan ngabersihkeun jeung nyeungitan masjid teh hadis anu terkenal. Rasulullah lebet ka hiji masjid naroskeun jalmi anu biasa beberes di masjid eta. Nalika ditaroskeun sareng para sahabat ngantunkeun ya Rasulullah. Rasul kan bendu, nah kaula teu diwartosan. Saur para sahabat bilih ngawagel kumargi ngantunkeunna waktos wengi. Nyaweh ku para sahabat direngsekeun sagala rupina. Maka harita Nabi nyuhunkeun kanggo dituduhkeun di mana tempat anjeunna dikurebkeun. Nabi salat di payeuneun kuburan. Eta oge janten syariat katerangan yen kenging upami bapak ibu teu kabujeng nyolatan nalika mayit tos dimulasara kabujeng dikurebkeun maka kenging salat di payeuneun kuburan. Salat naon? Salat mayit. Malih Nabi dina hadis eta nuningakeun estu jalma anu disolatan ku kaula ieu baris dipaparinan panyaan caangna anjeunna di alam kubur. Jadi nuduhkeun kana kautamaan jalma anu meresan anu nyeungitan masjid. Jadi bagja pisan gitu tukang beberes masjid. Ku Rasul sampai dipuji cigah gitu. Nah hadis ieu diriwayatkeun ku Imam Ahmad, Abu Dawud sareng At-Tirmizi, di mana penilaian Imam At-Tirmizi dina hal ieu hadisna mursal. Nah disebat nomor hiji dina bab ieu di antawisna nuduhkeun yen hadis-hadis saatos hadis ieu teh maparinan kakiatan penguat kanggo hadis nomor hiji ieu. Jadi sok sanaos darajatna mursal dikuatan ku hadis-hadis anu engke bakal ku urang diaos dina bab ieu hadis-hadis anu sanesna. Yen secara isyarat
Rasulullah SAW marentahkeun pikeun ngawangun masjid nyengitan sareng ngabersihan. Janten emut kana qaul Ustad Usman Solehuddin Allahu yarham. Ngan di Persis mah rada hese nerapkeun ieu teh di unggal masjid. Sauna di Nurul Huda mah tos ngawitan diterapkeun. Ustad Usman kantos ditaros dina hiji rekaman di simkuring aya. Kumaha hukumna ngarokok di masjid? Bu, hukumna ngarokok di masjid? Saur Ustad Usman tong nanyakeun hukum cenah bab eta mah. Ngan ieu mah ana nanya pantes teu? Nah, kaitan sareng hadis ieu. Rasul mah miwara nyengitan, miwara mersihan gitu. Nya tadi tadi teh gitu. Tangtos urang ge henteu tiasa langsung ngalepatkeun gitu nya. Ka para guru, ka para asatid anu masih keneh ngarokok di masjid nya kedah ditaros bilih aya dalilna gitu. Ngan ari Ustad Usman mah pendapat anjeunna kitu. Hukum ngarokok di masjid mah cenah tong nanyakeun hukum, tanya we kana diri pantes teu gitu. Cek dalil kudu disengitan. Jadi bawaan. Ya kajaba beureun ngabauan rokok nyengitan rokok. Teta iwatu iman. Anu salajengna mangga ti Abu Hurairah. Dari Abu Hurairah yang berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, Allah binasakan kiranya kaum Yahudi, mereka jadikan kubur Nabi mereka sebagai masjid-masjid. Muttafaq alaih, tetapi Muslim tambah dan Nasara. Ya. Hadis kedua ti Abu Hurairah. Rasulullah SAW ngandika, qatalallahu al-yahuda, Allah Subhanahu wa taala ngabinasakeun Yahudi. Maksud qatalallahu di dieu teh ngagambarkeun Allah teu ridho. Gitu Bapak Ibu. Allah teu ridho ka Yahudi. Teu ridho alatan naon? Alatan amalna, pagaweanana. Jantan upami Allah ridho jeung teu ridho ka hiji jalma teh teu ditinggal jasadiahna, tapi nu ditinggal teh amalna. Naon amal Yahudi anu ngajantenkeun Allah teu ridho? Ittakhadu maranehna ngajadikeun kuburo anbiyaihim, kuburan-kuburan para nabi maranehna. Dina katerangan sanes mah sanes munggo para nabi kalbat para tokoh-tokoh anu sarweh di kalangan aranjeuna. Masajida dijantenkeun masjid-masjid. Dina hadis riwayat Muslim ayat tambihan sanes mengungkul Yahudi kabiasaan cegah kitu teh kalabat orang Nasrani. Awalna aranjeuna ngurebkeun tokoh-tokohna, dikurebkeun. Nu kadua sok diziarahan. Kengeng teu ziarah dina Islam kawitna teu kengeng. Tapi janten kengeng. Sa Rasul kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi fazuruha. Kapungkur kaula ngawager aranjeun ziarah kubur ayeuna mah mangga. Fa innaha tudzakirul akhirah. Kulantaran ziarah kubur teh biasa tiasa ngemutkeun anjeun kana urusan akhirat. Mung eta teh aya syarat dan ketentuan. Kapungkur naha ziarah diwagel heula. Kumargi Rasul ninggal ziarah kubur teh teu leupas dina pamusyrikan. Nyuhunkeun milarian jimat. Dugikeun ka janten filmnya Bu, ti kawit film tali pocong perawan. Jadi
aya nu maot parawan kuburanana dibongkar gitu, talina dicopot. Dugikeun ka film-film anu sejenna ngagambarkeun yen praktek cegah kitu teh aya. Nah, sabada Rasulullah ninggal para sahabat tos sae keimananana sok mangga ayeuna mah kenging. Nah, orang Yahudi Nasrani mah ngajantankeun kuburan teh dibangun. Selain ditembok, digegenah, digegelis, dibangun. Jadi sebuah bangunan. Jadi awal nama nguburkeun heula. Sanes masjid heula. Nguburkeun heula. Tos nguburkeun, dibangun, disayan, dibumian, mulai we aya praktek-praktek ibadah. Nah, di dieu Bapak Ibu hikmahna dina Islam teu kengeng nembok kuburan. Jadi Rasul mah emutana langkung tebih ti urang. Kuburan teu kengeng ditembok. Malih contoh ti Rasul mah tetangkar tepan henteu diseratan. Padeni contoh misalnya tak kadadetaan. Emut waktos ngantunkeun Ustad Sidik Amin saunanya waktos di jamaah. Kan aya nu hidang cenah mah nyeratankeun katawis ku Ustad Usman. Pan ku Ustad Usman teh ditangkarakeun jadinya dibalikeun. Jadi dihanap gitu. Malih pan uih di kajaman Rasul henteu nganggo kayu. Nganggo teh batu. Kumaha cenah ibu hoyong ziarah ka makam anu dipika cinta anu dipikanya sepuh mah carana teh sok ku cara dietang ti katuhu sabaraha kuburan ti keheja sabaraha kuburan. Sedengkeun para guru urang ditaros kumaha hukumna ngaduakeun di payuneun kuburan. Maka walarenana teu sawios ngan ulah gaduh kayakinan ngaduakeun payun kuburan langkung utami tibatan ngaduakeun di bumi. Ta eta masalahna Bu. Cenah sugan we hareupeun kuburan mah leuwih afdol jeung leuwih diijabah tah teu kitu gitu. Justru ziarah kubur teh upami ngaos dina kitab Imam Al-Qurtubi dina kitab At-Tadhkirah manfaatna teh sanes jang nu maot. Tapi jang anu kadinya jang ziarah naon manfaatna? Sing sadar diri anjeun ge bakal maot gitu. Pami maos hadis-hadis nama. Maka ku Rasul dianjurkeun ziarah kubur teh sanes dina raraga meh langkung gancang diijabah. Da bar diijabah jeung teu mah gumantung syarat-syarat pengijabahan doa. Tapi aya ziarah kubur dianjurkeun ku Nabi teh anjeun nu hirup sangkan sadar yen anjeun ge bakal maot. Jadi sakali deui ngadua di payeureun kuburan teu langkung utami dibandingkeun ngadua di bumi. Nah uih deui kana hadis ieu mangka anu kedah dijagi kaitan sareng masjidnya ayeuna kaitan sareng masjid na. Masjid direnengkeun sareng kuburan seorang jalma anu soleh itu berbahaya. Eta diantawisna. Ieu kuami dilemeskeun nya bahasana. bisa tarik teuing. Sekali deui Bu. Masjid direnengkeun sareng misalna PDKM nya. Misalna satu set ngaturkeun contoh saja kuburkeun di teras misalna eta bahaya. Bapak-bapak, ibu-ibu anu nyaksian, anu sajaman, anu diajar urang kabarna aman insyaallah. Tangke urang tos maot generasi anyar sumping ditinggal di kuburan saha. Usep Mulyan, oh itu ketua PJ cenah disembah gitu.
unggal bade salat ngalungkeun receh umpamana atanapi aya upacara naon bebersih kuburan terus kan mudir pikir ugrah oh iya cenah mudir baheula dijajalkeun ketua PJ mudir sekretaris bendahara mapai we teh Bu. Nah di antawisna eta anu kedah dijagi kaitan kuburan sareng masjid teh. Ari itu cenah di Masjid Nabawi janten panena teh posisi kuburan Nabi teh janten dilebet sampai kan ngadamel kalang kumargi kapungkurna Masjid Nabawi sareng bumi Rasul nu disarengan jeung Aisyah teh Pak caket ketika Rasulullah ngantunkeun dikurupkeunna di mana Bu? Di tempat Rasulullah ngantunkeun di kamar Aisyah. Di dinya we ngadamel pakuburan teh. Nah, ketika tos janten pakuburan, paninya teh aya kuburan Nabi, Abu Bakar, Umar ngageungan Masjid Nabi nya jadi otomatis dilebet. Eta mah teh dihajak. Nah, maka kanggo urang mah ulah tos we ngadamel pakuburan teh di kuburan umum. Nah kalebet kedah hati-hati oge tina kuburan khusus keluarga. Jadi kedah hati-hati mah kamandang abdi pribadinya. Jadi kuburan khusus keluarga ge kedah hati-hati teh ulah ditemok. Biasa we cegah aturan Nabi. Nah bisi kayak di anak incu urang aya nu rada jauh tina agama geger nyieu nu teu palugu gitu. Jadi nu kedah dijagi teh generasi satos urang. Maka kaitan sareng masjid di antawisna ulah ngabangun masjid dikaitkeun sareng kuburan atanapi diuihkeun ulah ngabangun kuburan dibarengan sareng masjid jadi dikait-kait gitu. Maka tiasa janten anu ngadamel nama maksud teh ngahormat kanu eta kubur teh tapi ke generasi saatosna bakal benten pamadegan eta nu kedah dijagi. Anu sarejengna 2:64 mangga. Dan bagi keduanya dari hadis Aisyah adalah mereka itu apabila mati di antara mereka seorang yang sahih yang salih mereka dirikan di atas kuburannya satu masjid dan tersebut di atas itu mereka itu sejajar makhluk. Tah ieu anu ku abdi dijelaskeun tadinya kedah dijelaskeun deui. Jadi mimiti nama kuburanna heula dina raragan ngahormat ada masjid janten we aya kapal muslimah deui. Salajengna 2:65. Dari Abu Hurairah dia berkata, Nabi SAW kirim satu tentara kuda, lalu mereka bawa seorang tawanan, lalu mereka ikat dia di satu tiang daripada tiang-tiang masjid. Al-Hadis Tafaq alaih. Di dia yang keterangan sekedik ti Hasan, hadis ini menunjukkan orang kafir boleh masuk masjid dan boleh berdiam padanya. Anu kedah di garis bawahi Bapak Ibu, seseorang jadi tawanan perang. Rasulullah SAW nyanak tawanan perang eta teh ka masjid, di talian di lebet masjid, dina salah sawios tihang masjid. Nah, kita hadis itu panjang, nu akhirna anjeunna teh lebet Islam. Kabita ku kahirupan Rasulullah jeung para sahabat. Salat subuh berjamaah gitu. Aya heula nu adan awal kan Bilal bin Robah, engke nu adan subuh Ibnu Ummi Maktum. Terus salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh deui. Terus Rasulullah upami beres salat, naha anjeunna malik ka makmum. Eta Rasulullah teh sambil wiridan teh Bu, pameunteunna teh mapan ka awal jalmi sanyana mah. Jadi subhanallah, di absen. Jadi hikmah Rasulullah pami salat
beres salam mayun ka makmum teh ngabsen para sahabat sampai Rasul terang sahanu teu aya gitu. Nah di dia dibangun berjamaah teh tidak sekedar datang dan pergi ka masjid teh, perlu aya beungkeutan ukhuwah. Terus aya hikmah di mana upami tos beres salat wajib ngageser bade ka katuhu bade ka kenca, sampai kan ku Nabi tadi anjurkeun lamun anjeun beres salat sok ngageser ka katuhu atau ka kenca. Terus tadi beres salat wajib ngaimaman Rasulullah mayun ka makmum. Diperhatoskeun ku orang kafir anu di talian dina tihang masjid teh. Teu acan Rasulullah sareng para sahabat upami atau salat maghrib diantarana bade salat isya teh tarawih ka bumi. Sok ngarariung di masjid. Sampai kadang Rasul sok diakhirkeun. Upami ukuran urang mah 10:11 Rasulullah nu keluar bade ngaimaman. Upami ukuran salat maghrib dan 6:30 ti 6:30 sampai 10:11 ngobrol naon wae Bu. Sagala rupi tentang perjuangan, tentang hukum gitu, tentang kulawargi, silih. Kaperhatoskeun teu ku tawanan perang eta. Kaperhatoskeun cenah sararae kieu cenah akhlakna gitu. Di pasihan tuang teh ieu tawanan teh. Nya dipasihan. Nah, dugikeun ka rengse anjeunna di talian dina tihang masjid teh anjeunna ngucapkeun syahadat. Kinten-kinten ieu mah aya bangsat ieu di Cipanas. Talian cenah di Nurul Huda. Kira-kira kumaha atasan? Bakal tobat? Gitu. Jadi luar biasa Bapak Ibu. Masjid di zaman Rasul mah sanaos sederhana tapi menjadi tempat terindah bagi para sahabat. Tapi kan jalma kafir asup ka masjid kabita. Sapertos kieu Bapak Ibu. Nalika rengse pangaosan di urang mah aya keneh di Nurul Huda mah. Naon? Kebiasaan nyarengan heula ustad gitunya atanapi antar mustami ngobrol di luar pangaosan teh peryogi dijagi supados nalika urang ka masjid teh sakadar tolabul ilmi hungkul tapi aya curcorna, jadi aya obrolan ringan dugikeun ka di masjid teh ngaraos betah. Nah hal-hal sapertos kitu nu dibangun ku Rasulullah. Mali upami langkung lega ieu. Masjid teh ku Rasul kadang dijantenkeun tempat kanggo netepkeun hukum kan. Kadang dianggo kanggo latihan perang di masjid teh. Kadang Rasulullah ngalakukeun musyawarah gitu. Jadi benar-benar masjid teh pinuh ku kahadean. Sampai ke seorang sahabat di talian di masjid anjeunna lebet Islam. Nah, kaitan sareng fikih nama diantawisna eta nu dijelaskeun ku Hasan bahwa secara hukum seorang kafir boleh masuk masjid. Jadi lamun dina Al-Qur'an disebut saestuna jalma musyrik teh najis, najis teh akidahna. Sedangkan jasad nama itu jeung aya catatan dilebetkeun ka masjid teh bari naon dina raraga ninggal kahirupan umat Islam. Eta hadis 265 salajengna 266.
Iya. Hadis 260 ngagambarkeun Umar bin Khattab ngalangkung kapayeuneun Hasan di dieu teh Bu Hasan bin Sabit namina teh. Hasan bin Sabit gaduh wargi namina Zaid bin Sabit. Pami wargina mah Zaid bin Sabit anjeunna sekretaris Rasulullah. Lajeng oge kantos ngiring perang saura kali. Hasan bin Sabit mah kemampuan teh dina bersyair. Jadi ahli dalam bidang seni berbahasa. Nangkena teh dina peperangan, setiap peperangan ketika para sahabat anu sanes mangangkat senjata, Hasan bin Sabit mah terus nyarios membangkitkan semangat para sahabat. Jadi kata demi kata nate ngajantenkeun jalmi teh semakin bersemangat untuk berjuang, untuk beribadah. Nah hiji waktos Hasan bin Sabit anjeunna nuju di masjid, nuju bersyair. Pala hado ilaih, mangka Umar ngabeleng gitulah hado teh. Di dia Hasan ngatoskeun jeling dia ngabeleng. Jadi ngagambarkeun naon? Teu satuju cenah bersyair di masjid. Da masjid mah lain tempat bersyair gitu. Maka Hasan teh ngaraos keuna kana hatena ieu Umar cenah bulang beleng cing cirining teresepeun. Maka Hasan bin Sabit berkata kepada Umar, qad kuntu unsidu fihi, estu kuring pernah baheula bersyair. Tinggal kalimatna yunsidu unsidu. Kalitana teh nasyid ieu teh. Aku pernah bersyair di dalam masjid. Wa fihi man huwa khairun minka. Ketika itu ada orang yang lebih baik darimu. Sana lebih baik dari Umar? Rasul gitu. Tah dihanap di ayat di keterangan ti Hasan. Orang yang lebih utama itu maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya naon Bapak Ibu? Ya Umar gitu mun dibahasakeun mah. Anjeun wani teresep kana paripolah kuring. Baheula kuring pernah bersyair sedangkan Rasulullah aya di masjid. Nah, ngeunaan hal ieu peryogi engke ku urang ditinggal syair-syair Hasan bin Sabit teh ciga kumaha. Nah, anu tadi gambaranana ti para ulama syair-syair yang membangkitkan semangat untuk beribadah, membangkitkan semangat untuk mencari ilmu, membangkitkan semangat untuk melakukan kebaikan. Anu kaduana engke peryogi apik urang nalika menyamakan dengan kondisi sekarang. Pun ayeuna mah sanes syairnya di masjid teh naon? Sholawat. Selain sholawat pupujian gitu. Apakah sama dengan syairnya Hasan bin Sabit gitu? Sami teu Bu? Nah, dalam hal ini anu kantos dijelaskeun ku salah sawios guru simkuring meninggalkan sesuatu yang kita takut bid'ah lebih baik daripada melaksanakannya kita berpikir mudah-mudahan sunnah. Iku lantaran bahasa hadis nate kieu cigah kieu Bu. Jadi kan Umar teh sahabat mulia, Hasan bin Sabit ge sahabat Rasulullah. Seolah-olah berseberangan gitu. Hasan bin Sabit ngalakukeun di masjid, Rasulullah Umar bin Khattab seolah-olah tidak setuju. Maka ukuran syair cigah kumaha tepikeun ka Hasan bin Sabit wani bersyair di dalam masjid.
Nah, terus akhirnya misalnya ibu nyanyi nasyid di masjid kengeng teu anu tadi walaranana mending keneh ditinggalkeun bisi salah daripada dilaksanakeun sugan bener gitu. Ngertos teu Bu? Nah, gitu. Bisi tisaprak urang bersaing di masjid engke pas di akhirat teh cek Hasan bin Sabit teh da lain kitu cenah urang mah. Itu beda cenah. Nah, maka lebih baik ditinggalkan, kita takut salah daripada dilaksanakan mungkin saja benar. Maka wih deui kana fungsi masjid. Naon fungsi masjid? Ibadah. Karena kehati-hatian. Nah, terkadang hadis itu sok dijadikan celah. Sok dijadikan celah kanggo bab syair atau nasyid di masjidnya, khususnya di masjid. Maka kanggo urang mah mending nyanak kehati-hatian tadi. 267. Dan daripadanya dia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, barang siapa mendengar di masjid orang mencari barangnya dan pulang, hendaklah ia berkata, mudah-mudahan Allah tidak kembalikan dia kepadamu, karena masjid-masjid tidak didirikan untuk itu. Diriwayatkan dia oleh Muslim. Naon ieu teh Ibu? Teu kengeng ngumumkeun anu kaicalan di masjid. Man sami'a rajulan yansudu dolatan fil masjid. Siapa yang mendengar seseorang mengumumkan kehilangan di masjid. Kumaha pamik ieu? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, parantos mulih ka rahmatullah. Eta nu kehilangan. Sing teu balik deui, da memang geus mau. Nah, maka anu ngumumkeun di masjid nu maot teh kedah gaduh paniatan, naon niatna? Naon mun niatna? Mulasara janazah gitu niatna teh. Jadi aya nu maot supados aya nu ngabantos nyiapkeun di pakuburan, ngibakan, nyolatan gitu. Da tiba heula sim kuring ngusulkeun ka sabaraha jamaah tah can anu sangem set. Naon? Ngayakeun tower khusus jang ngumumkeun ulah di masjid. Gitu. Pan biayana ageung teras kedah sae oge 4 penjuru langit. 4 penjuru ieu non penjuru angin gitu. Teras kedah diurus sound systemna aya ngumumkeun kali-kali anggeus secara di masjid. Gitu. Nu wanita nu tanya. Mun wanita mah aya tower khusus. Sering jago. Kapungkur mah di los menuju di zaman baheula aya keneh nu wantun ngumumkeun senam ka masjid bari tos nganggo legging. Aya mah alhamdulillah tah aya. Gitu. Asup ka masjid. Ting teu tah si ibu teh. Ibu-ibu diantos kanggo senam di masjid. Nah, we deui ka dieu. Jadi ieu teh diantawis aturan masjid tidak boleh mengumumkan kehilangan di masjid. Fal yaqul maka ucapkanlah la raddahallahu alaik fa innal masajida lam tubna li hada. Anu salajengna 268. Dan daripadanya bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, apabila kamu melihat orang menjual atau membeli di masjid, maka katakanlah kepadanya, mudah-mudahan Allah tidak untungkan perdaganganmu. Diriwayatkan dia oleh Nasa'i dan Tirmidzi dan ia hasankan dia. Keterangan dari Hasan, maksud hadis itu bahwa masjid-masjid tidak didirikan untuk jadi pejabat penerangan bagi barang-barang yang hilang atau balai perdagangan. Tadi hadis 267 mah teu kengeng ngumumkeun di masjid teh, 268 mah teu kengeng icalan. Sampai saw Nabi doakeun tah nu dagang di masjid mah la arbahallahu tijarataka, sing rugi sia gitu, sing batian. Teu didoakeun ku urang ge, teu didoakeun ku saha? Ku Rasul. Maka urang kedah pada ngartos. Misal kieu Bu,
ibu teh balanya online karerencangan sesama jamaah penak di pangaosan emut ece abi gaduh sametannya tak ulah keur di masjid bisa pas dipasihkeun keuna ku hadis ieu gitu. Terus di luar tapi sauran heula keluar heula sekedap aya naon ieu mayar sametan tadi jajan seblak online Saksanaos transaksi cagaleuna masalah di masjid di payuna. nya ari barang nama tos katampi tapi kan eta da can rengse transaksina gitu. Lebih baik di luar gitu kulantaran kan can beres transaksina tangge teh berkembang sampai menjadi bahan diskusi di pemuda mah kumaha lamun ica galeh online urang keur nyepeng HP di jero masjid nya pan mencet pesanan tadi di masjid. Ayo nampila di mana? Di luar masjid. Atau orang nu dagang di masjid, ngajajar dia ta. Dagang online di jero masjid. Itu. Nah, hal-hal seperti itu nu tadi untuk kehati-hatian ya keluar dulu dari masjid. Keluar we heula. Sok sanaos dina HP. Teteh sok teu karaos, Bu. Ciga bapak-bapak ngobrol ti magrib ka isya. Mimitina mah ngobrolkeun kula warga silih taros hukum. Kadina teh juga ngobrolkeun sabrang pol. Tah. Mimitina mah ngobrol eta teh di jero masjid teh jug silih tawar. Tah kade pada ini bisi hilap gitu. Tadina ngobrol jadi ical galeh di masjid gitu. Keluar heula gitu. Bisi hilap. Nah, nu salajengna mah 2 salapan. Yang doib ya. Nah hadis ieu doib malih upami ningal kana hadis anu sanesna justru Rasulullah menentukan hukum beberapa hukuman beberapa ketentuan hukum Rasulullah disaklekeun ditegeskeun ditangtoskeun di lebat masjid. Sok sanaos eksekusi nama di depan masjid menentukan tentang hukuman seseorang. Jadi ieu ngagambarkeun Bulughul Maram teh sakumaha kantos diuningakeun adalah kitab fikih bukan kitab hadis. Jadi aya hadis yang dilebatkeun kana Bulughul Maram teh menjadi patokan hukum tertentu. Aya hadis anu Imam Ibnu Hajar ingin memberikan pelajaran sebaliknya dari apa yang ditulis gitu. Jadi kesimpulannya sebaliknya. Kanggo hadis 268. Salajengna 270. Dari Aisyah ia berkata, pada hari peperangan Khandaq, Sa'ad kena luka. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adakan satu kalimat untuknya di masjid supaya dapat melewati dia dari dekat sampai. Iya. Sa'ad ieu teh dina perang Khandaq teh perang parit. Jadi Rasulullah ngadamel solokan badag anu teu tiasa diluncatan ku kuda, teu tiasa diturunan ku onta, badag pisan. Ngurilingan kota. Sa'ad anjeunna cidera ngadamel khaimah teh kemah tenda di lebat masjid. Maksudna supados gampil dilayat ku umat Islam. Naon hadis ieu disimpan dina bab masjid nuduhkeun yen kenging ngadamel tenda di lebat masjid. Nangke aya di hadis ngeunaan ibu-ibu di zaman Rasul ketika iktikaf 10 hari terakhir bulan Ramadan ngadamel tenda-tenda. Jadi ibu bami bade iktikaf di Nurul Huda nyanak tenda. Di dia ngajajar tenda.
Berarti nuruhna kudu dibadagan heula. Bisi pas bapak-bapak deuk salat jadi cenah pinuh ku tenda ieu teh. Dirahong. Popoean. Dirahong anu maksudna. Ya, biasanya diraung jadi di dulu udah. Kemarin kan aturan itikaf mah tidak boleh keluar dari masjid. Gitu. Kecuali engke upami tos head itu benten deui aturanan. Nah, jadi hadis ieu nguningakeun boleh membangun tenda di dalam masjid. Di dia langkung khusus deui dina raraga ngalayat anu teu damang. Engke aya hadis nu nginengakeun istri-istri yang melaksanakan iktikaf itu menggunakan atau membuat tenda di dalam masjid. 207 hiji. Dan daripadanya dia berkata, saya lihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadang saya waktu saya melihat orang-orang Habasyah bermain pedang di masjid. Al-Hadis muttafaq alaih. Nah, yang tadi dijelaskannya di antawis fungsi masjid teh untuk latihan perang. Mun zaman ayeuna mah latihan supu, latihan tipan, latihan gelut itu bisa dilaksanakan di masjid. Maka di dieu naha masjid teh kedah weweg, kedah megah, kedah kokoh. Kumagi bukan hanya untuk sholat saja. Ieu lamun bahan jang masjid mah ulah nu banci gitu. Kudu anu alus. Bisi ke pas latihan perang karek kagedor si tembok dimururuk gitu. Kalau karek kasigeng kaca teh juga grag-grag peupeus. Nah, disinilah hikmahnya masjid itu harus kuat dan kokoh. Kumagi fungsinya bukan hanya tempat sholat saja. Anu salajengna mangga. Dan daripadanya bahwasanya seorang bekas hamba perempuan yang hitam adalah bagiannya satu khaimah di masjid, maka ia biasa datang pada saya lalu beromong-omong dengan saya. Al-Hadis muttafaq alaih. Iya. Seorang hamba sahaya perempuan ieu mah anu didamelkeun kemah di masjid. Ada keterangan dari Hasan, hadis-hadis itu maksudnya ya, bukan hanya 272 tapi sareng anu satacana. Satu, boleh merawat orang sakit dari peperangan di dalam masjid. Jadi naon? UGD na aya di masjid. Yang kedua, boleh bermain dan sebagainya di masjid. Bermain dia teh sanes TK-nya. Maksudnya mah tadi latihan perang. Yang ketiga, orang perempuan pun boleh tinggal di masjid. Catatannya tadi tidak dalam kondisi haid atau nifas. Oke, tiasa dicek deh ke Bapak Ibu aturan tentang perempuan keluar bermalam-malam. Kan itu tidak boleh. Kecuali dengan muhrimnya. Kaitan jeung masjid naon? Artinya Bu, masjid menjadi tempat teraman bagi seorang perempuan gitu. Jadi di zaman Rasul mah masjid teh aman jang istri. Zaman urang mah kenceleng. Aman. Entong-entong mah jang ibu-ibu kenceleng ge teu aman di masjid. Jadi cing cirining kita geus mulai kacau alam dunia teh. Di zaman Rasul mah istri cicing di masjid ngadamel tenda itu sebuah hal yang diperbolehkan. Menggambarkan kondusif keamanan di zaman Rasul. Apaan aya iya santri Rasulullah teh kan digigireun masjid asnu ashabus supah teh 70 urang. Di masjid Rasul aya santri gigireun masjid teh. Tacan Rasulullah di dinya. Maka ketika aya seorang perempuan mendirikan tenda di masjid teh saur Rasul sok ngobrol cenah kaula oge. Jadi betah gitu sararea di masjid menjadi sumber kehidupan. Eta hadis 272 salajengna 273. Dari Anas yang berkata telah bersabda Rasulullah SAW, berludah di masjid itu satu kesalahan dan dendanya itu ialah mengalaminya. Muttafaq alaih. Ya. Ngeunaan hadis 273 keterangan ti Hasan
Satu, menurut hadis ke-257 bahwa orang yang di dalam sholat itu kalau terpaksa mau berludah, hendaklah ia berludah di bawah kaki kirinya, tetapi sesudah sholat, menurut hadis 273 ini, hendaklah ia tanam ludah itu. Kantosnya dibahas. Jadi ke sebelah kiri kenca turun jejak nurul ludah siap. Bu lamun ngurai bu keur salat nyiduh we ka kenca kahana pendampal sampean jejak we gitu. Insyaallah pas dicengkatkeun teh Apa? jadi kena dipahami di zaman Rasul mah salat teh sambil menggunakan naklun atau khuf. Kadang para sahabat menggunakan naklun, kadang menggunakan khuf. Naklun teh sejenis alas kaki yang tidak menutupi mata kaki tapi fleksibel, handapna teh disebut naklun. Ai khuf mah alas kaki yang menutupi mata kaki yang terbuat dari kulit. Ayeuna mah lebih mirip dengan kaos kaki. Tapi alas kaki. Jadi khuf mah menutupi mata kaki, naklun mah tidak menutupi mata kaki. Tah itu sok digunakeun sambil melaksanakan sholat. Kenapa? Karena masih pasir. Kayak aya hadis anu pernah dijelaskan teh para sahabat unggal beres sujud cengkat usap gitu. Cengkat usap sampai ka beres salat saur Rasul teh sesungguhnya setiap butiran pada wajahmu akan menjadi saksi di akhirat. Naon maksudna? Salat teh cicing tong ngopepang wae gitu maksud Rasul. Kan Rasul kan lemesnya. Gitu. Nah eta jadi kedah dipahami kondisi Rasulullah ketika itu dan para sahabat. Ada hadis sahih menerangkan bahwa Rasulullah pernah berludah di hujung kainnya lalu ia gosok dia. Jadi tadi ciduhkeun ka handap tapi kain acuh dijantankeun lap kanggo ciduhna. 3, ada hadis-hadis melarang berludah ke pihak kiblat tekengeng kapayun. Ada hadis sahih menerangkan bahwa Rasulullah lihat ada dahak di tembok atau tiang masjid lalu ia kikis dia. Jadi Rasulullah teresep lamun masjid kalalotor gitu. Ai ku Rasul mah dikerik aya godroh dina tembok teh. Lamun ku bapak ibu kumaha jelema dikerik. Jadi dirinya peryogi dipahami teh tetap yang pertama tadi hadis muka hiji non aku diperintah atau Rasulullah memerintah bibina il masjid membangun masjid wa antunadzopa waktu toyaba eta patokan manu itu. Jadi ke sok we dek nyiduh di masjid mah ngan teu meunang ngotoran jeung kudu ngajaga kebersihan. Acenah moal bisa nya entong atuh aya moal bisa mah. Gitu. Jadi tetapi patokan itu. Maka ini statusnya adalah darurat. Ketika seseorang dalam sholat lamun teu nyiduh teh moal husu. Itu pernah dialami Bu ku almarhum Punini. Dina teu damangna aya kondisi di mana produksi air liur teh sangat banyak. Keluar teras, tidak sulit terkontrol. Si bahan nanti teras basuh gitu. Sampai mau diantar tadi yang ngucur. Nah itu teh kedah nyiapkeun tampolong teh teras nyidu sampaikan nuju salat teh teras keluar. Nah kumargi salatna di bumi di sayogian teh tampolong teras nyiduh Bu. Nah ternyata ada kondisi seperti itu dalam kondisi darurat. Anjeunna naros kumaha lamun emak keur ka masjid atuh mah nyanak ieu we sapu tangan. Gitu. Sakuan deui. Bisi nyiduh mah nu tadi beres salat dikerik ku DKM. Nah itu. Najisnya tadanya? Henteu najis. Bau. Nah eta kayak nuduhkeun. Leras nuduhkeun yen henteu najis ciduh atanapi rehak jalmi nya kalebet oge engke kaitanana jeung sato engke aya pembahasan atanapi atos ngeunaan anjing ngaletak wadah kan anu najis teh
wadahna teras caina. Anapun pami ibu diletak misalnya ku anjing, tah henteu kedah diwasuh 7 kali. Wasuh we ku sabun sing bersih gitu. Tetapi acuh diletak gitu. Anjing mah ieu da najis digegelna. Najis aina gitu. Najis Nyeri. digegelna. Nah, eta hadis 270 tilu. Lajang 274. Dan daripadanya ia berkata, Rasulullah SAW tidak akan datang kiamat hingga orang-orang bermegah-megah dengan masjid dikeluarkan dia oleh 5 kecuali tinggi dan disahkan dia oleh Hujaimah. Ya. La taqumu sa'ah hatta yatabahan nasu fil masajid. Itu diantawis min asyratis sa'ah, tanda kiamat. Yatabaha teh bermegah-megah tanpa tujuan untuk memakmurkan masjid. Jadi dalam rangka saling adu gengsi antar masjid. Itu kubahna kumaha urang-urang kieu. Itu tembokna kumaha urang-urang kitu. Beda dengan yang tadi, membangun masjid untuk aktivitas ibadah bukan hanya sholat. Jadi kedah berpikirna kieu, kumaha nurul huda bisa jadi masjid anu bisa dipakai sholat, latihan perang, musyawarah, ngariung. Lamun hiji waktu aya ibu-ibu bade itikaf, aya jam tempat campingna di masjid. Manya itikaf ibu-ibu di luar atau sanes ge itikaf lomba kap eta mah. Kedah di masjid berarti kedah badag ieu masjid teh eta mah dianjurkan. Tapi ieu mah memegahkan masjid teh dalam rangka riya. Seperti yang dilakukan oleh Yahudi Nasrani. Bu, gereja dari sejak dulu Yahudi Nasrani itu setiap ada yang meninggal dunia dari orang-orang yang soleh, maka fotonya disimpan di gereja teh. Pendeta maut saurang simpan fotona. Kayak mau disimpan. Upami ibu bapak ninggal di gereja aya lukisan dina kaca rupa-rupa wajahna. Saha eta teh jelema soleh hungkul di kalangan malami. Kabayang lamun dina Islam gitu, setiap ketua PJ maut fotona ngajajar di masjid. Wah, cigana pinuh ku foto. Gitu. Acan ketua cabang, acan ketua ranting, riweuh kan. Nah, makanya tidak boleh. Jadi kaitannya bermegah-megah di luar konteks ibadah. Salajengna dari Ibnu Abbas ia berkata, telah bersabda Rasulullah SAW, aku tidak perintahkan menghias masjid-masjid. Dikeluarkan dia oleh Abu Dawud dan disahihkan dia oleh Ibnu Hibban. ya. Sami sareng anu hadis eta acana bermegah-megah menghias masjid di luar apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya tidak boleh. Artinya ketika kita memperindah masjid itu ada kaitan dengan ibadah. Lajeng 270 genap dari Anas, Rasulullah bersabda, "Uridat alayya ujuru ummati." Diunjukkan kepadaku ganjaran-ganjaran umatku, hattal qadatu yukhrijuhar rajulu minal masjid. Hingga sedikit sampah yang dikeluarkan sampah itu oleh seseorang dari masjid. Itu kedah jantan karakter Bapak Ibu. Badai lebet ka masjid, neme lebet ka masjid atau keluar ti masjid, ninggal sampah sakedik ti masjid kedah jantan karakter canak piceun. Canos alit komo ageung gitu. Oge nerapkeun ka para santri generasi muda oge kedah sabatos kitu. Hadis ieu nuduhkeun yen membersihkan masjid berbeda pahalanya dengan membersihkan tempat sendiri, menunjukkan keutamaan fadilah dari masjid dibandingkan tempat sendiri. Ini karena hadis anu sabda acana
antunad dopa wa tutayyaba. Upami hiji sampah nu alit wae bakal ditemrakeun pahalana ku Allah di akhirat lamun sasapu, lamun ngepel, lamun ngaganti keramik, lamun meratoskeun kaca, nyanak hiji runtah wae dicatet komo langkung ti eta. Ayeuna balikeun, lamun nyanak runtah ti masjid wae jadi kahadean, lamun ngabala di masjid itu berat ya. Gitu, maka dia menjadi perhatian bagi kita semua ngeunaan kebersihan masjid. Terakhir ti Abu Qatadah nami aslina Amr. Rasulullah SAW bersabda, "Idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalliya rakaatain." Apabila engkau masuk ke masjid, jangan duduk dulu sebelum sholat 2 rakaat. Sholat naon? Tahiyatul masjid. Ieu parantos dibahas ku Dewan Hisbah. Ari tahiyatul masjid teh leres memang ulah calik heula atanapi kenging calik heula. Atapi kieu lamun lebet ka masjid calik heula janten teu kenging tahiyatul masjid gitu. Nah, kete aya hadis nu hiji deui anu sahabat kaberangan jumaahan teh Abu lebet ka masjid Rasulullah jugek we dieu ku Rasul kan dina mimbar teh ditunjuk tos salat can teu acan gugah salat heula 2 rakaat. Kinten-kinten eta sahabat tos talik atos ku Rasul dipiurang ngadeun. Nah, maka hadis ieu anu ulah calik saat acan lebet ka masjid kajaba salat heula 2 rakaat sareng hadis nu tadi nu calik heula dipiurang ngadeg ditinggal 2 hadis eta teh da sahih. Maka dia terus kesimpulanana lebet ka masjid langkung utami tah gitu. Langkung utami salat sunat tahiyatul masjid heula saat acan calik. Kedua, lebet ka masjid calik heula teras tahiyatul masjid teu ngagugurkeun bolehnya ataupun teu ngagugurkeun bade ngalaksanakeun tahiyatul masjid. Jadi tahiyatul masjid teu gugur ku lantaran calik. Calik teh mah geus dieu. Eta mah mung salat. Atau itu jadi tahiyatul masjid teu gugur ku lantaran tos ge calik. Sok we bade tahiyatul masjid mah mung langkung utami lebat tahiyatul masjid. Pamigil kan urusan adan. Tah, ieu teh kantos dibahas di Cibogol baheula, tapi ka rame we pokona mah. Pan di Cibogol mah di asrama teh 200 urang, 300 urang. Karojo hiji santri nu pangheulana, tadi pangheulana datang. Anjeunna qobla subuh. Beres qobla subuh kan salam. Ningali babaturanana aya nu karek Jawa, aya nu karek muliat, aya nu karek takbiratul ihram. Lila cenah euy. Cangkak deui manehna teh naon? Salat deui. Nah, kieu nu kahiji ketika misalna adzan subuh salat 2 rakaat, salat naon? Qobla subuh. Ya, qobla subuh. Apan manehna teh meurendam paniatan teh qobla subuh. Nah, ayeuna pas beres qobla subuh terus ninggal batur can araya can ngumpul salat deui, salat naon? Tahiyatul masjid. Jadi qobla subuh heula terus tahiyatul masjid. Teu bisa kieu. Ya Allah ketang. Manyo geus beres ketang. Tadi teh tahiyatul masjid ya Allah. Tah ayeuna qobla subuh nama. Piraku pan geus beres amalna ge. Gitu berarti nu kahiji mah tetep kan niatna teh qobla subuh ngan pedah culang cileung. Batur can daratang jadi we ngalaksanakeun tahiyatul masjid. Upami ninggal kana hadis anu tadi mah tiasa wae gitu. Jadi paniatan atau jadi tahiyatul masjid
Mung anu tadi amanatipun guru mah sakirana mata terpuguh kana hate tenang tremkeun entos we cali terus beres qoblah subuh mah aya nu langkung utami naon Bu ad-du'a'u bainal adani wal iqamati la turaddu ngadoa antara adzan jeung qomat moal ditolak. Jadi doa antara adzan jeung qomat teh saatul ijabah. Waktu yang paling dimungkinkan diijabahna doa. Lebat kana Nurul Huda qoblah subuh satos adzan batur can bareres. Tak kedah bingung, tak kedah sedih, tak kedah hariwang sok ngadoa cing seueun. Di dinya urang nuju ngadoa dina saatul ijabah gitu. Eta nu langkung sumanget nu langkung salamet gitu. Cing kuring teu tiasa nyaklekeun kengeng jeung teu kengeng. Da memang harita pembahasan nya uih deui kana pangiatan. Mung nu langkung nangtremkeun atos qoblah subuh mah gek we calik antosan we. Da piraku anu tadi beres qoblah subuh ningali batur can daratan ketang bieu teh tayakeun mah da moal mungkin eta teh da pasti itu kajaba anu kieu misalna tos adzan nya lebet ka Nurul Huda teh memang ti awal tahiyatul masjid heula ngan kira-kira yang pendapat pribadi bakal tangtrem moal ngalaksanakeun tahiyatul masjidna da pasti aya pikiran rada gancang saeutik bisi teu kaburu gitu kulantaran apan anu utamana teh eta qoblah subuhna kajaba lamun teu acan adannya tah upami teu acan adan mah mangga qoblah heula tahiyatul masjid heula gitu tahiyatul masjid heula. Terus harita pembahasan di asrama Cibogo teh teu beres-beres bab ieu teh kulantaran teu bisa disaklekeun anu antukna tos we mending keneh tos qoblah subuh mah carali ngadoa gitu. Nah eta patali sareng mensiasati antawis qoblah subuh dan tahiyatul masjid. Eta panginten patali sareng masjid mah insyaallah kayak tepang bab sifat salat ini bakal rada panjang pembahasan dina kitabus salat. kalau mah nyantai lah kamu santai kudu kahartos Eta anu bakal jantan pembahasan inti dina kitab salat. Aku lu qouli hadza wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pengen ngatur nuhun ka Ustaz. Berkenaan bab masjid. Mudah-mudahan